Fearless. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu, para manco mania di mana wae ayana. Tepang dangu deui sareng aki di acara anu maneh tangtos namanya eta dongeng Sunda ti kanal Tepas Sunda. Masih naskeun hanca anu katunda dina jejer carios Gandrung Sukma Sanjaya karangan Wadadang Hati Bandung ayeuna tetos dugi bagian anu ka 58 teu karaosnya. Kumaha lalakon Sanjaya satrasna naha bisa meruhkeun Raja Lutung sareng tiasa penak sareng Kumala Dewi anu dipilariana? Urang Bandungan wae sasarengan sakadap deunya. Daramang sadayana alhamdulillah, bumi daramang manya sehat lahirna sinarang batina, tetap dilancarkan rezekina dijembarkan manah sarang imana. Oge digampilkan segala urusanana, dikiatkan dina anggoning ngelaksanakeun ibadah saumna. Amin ya robbal alamin. Kanggean nembean pisan manco nembean pisan ngadangukeun. Mangga ulah asa-asa di subscribe wae nya. Di toel palebah tombol loncengna supaya saya notifikasi upami aki naruskeun hatanapi naraskeun hanca dongengna. Hatur nuhun ka sadayana nu parantos satia manco satia ngadangukeun oge ngarojong dongeng-dongeng aki ku jalaran subscribe, like, komen oge nge-share dongeng-dongeng akinya ka media sosial sapertos grup WA, grup Facebook hatanapi Instagram, Telegram. Oge anu sanesna atur nuhun pisan. Urang sesarengan ngareuh-reueuh seni ditinggal karuhun urang nyaeta utamina aki madina widang seni dongeng Sunda. Waluya dongeng Sunda, waluya Sunda. Urang teraskeun hanca dongengna. Parsamakna atuh sor aya kolak naon ya, kolak cangkaleng pemirsa. Sini ini ada mah kolak cangkaleng dicampuran kucau. Mangga kaparayun sadayana. Gandrung Sukma Sanjaya bagian ke-58. Prung. Sanjaya ngajorelat ka satukangeun Raja Lutung bari langsung Sanjaya teh ngirimkeun panimpugna anu dieusi ku Aji Kalabang Geni tutungkusan tiga lunggung nyaeta ti Baharak Sajagat ngarah langsung kana pundukna Raja Lutung tapi teu disangka leungeun rubakna Raja Lutung teh langsung newak kana pigeulangna Sanjaya hiukep. Atuh teu anta parah deui. Raja Lutung harita ngangkat awak Sanjaya kaluhur saterusna mah dibuntang banting kana taneuh. Hiuk kebut. Awak Sanjaya teh dibuntang banting kana lemah ku Raja Lutung. Saterusna anu panungtung dibalangkeun ka arah batu karang bodas anu aya di sisi situ. Hiuk suk pleuwer. Kalayang peledag awakna Sanjaya neumbrag tarik kana batu karang bodas. Batu karang tapi kaancur jadi sabeberapa bagian sedangkan Sanjaya nangkarak bengkang. Untungna bae Sanjaya teh masih sempet ngawatek Aji Karang Sewuna sawaktu manehna rek dibantingkeun ku Raja Lutung
Jadi awakna tetatu, tulangna tayanu potong, ngan rasa nyeri sarta linuna. Sawaktu Raja Lutung nyamperkeun ka arah Sanjaya, harita datang panah anu nyewuk tarik tiara tukang. Sanjaya can bisa hudang harita teh ku sabab sanajan memang awakna tayanu potong, tulang-tulang nage tayanu remuk, tapi tetap rasa nyeri sarta linu nama karasa pisan. Sebab eta Sanjaya teh can bisa nguniang hudang pikir ngalawan deui Raja Lutung. Untungna dewa racun sigep, manehna langsung mentang jamparingna anu dieusi ku jamparing anu aya racunan, langsung ditembakeun kana pundukna Raja Lutung. Sir celeb, panah nancep pisan kana punuk Raja Lutung. Raja Lutung ngegerem amek bari langsung malik ke arah tukang. Breh katempo dewa racun neukeur nangtung bari nyekel gondewa. Leungeun kencang Raja Lutung teh nyabut panah nu nancep kana pundukna. Raja Lutung teh langsung tatajong kawas anu keur nyepak batu. Katuhuna jejelepungan karah dewa racun anu bieu ngalepaskeun jamparingna. Siuk utut seor, angin tarik ngadius karah dewa racun. Dewa racun gancang luncat ke belah sisi, brak kerekek kubrak tangkal kasemek penggas batangna. Katumraku angin serangan Raja Lutung. Egan, kunaon panah racun aing teh mempan ya ka eta makhluk, padahal mah banteng anu pang badag nage ngaguling rubuh tuluy kapiuhan. Lamun keun aku racun palungpuh aing teh, direntes dewa racun. Dewa racun nyiapkeun deui panahna tapi teu kaburu dipentang sabab angin serangan ti Raja Lutung geus kaburu datang deui ka arah manehna. Dewa racun ngasupkeun deui panahna kana wadahna, manehna ngacorelat ka luhur ngaliwatan angin anu datang nyampeuk. Dina gerakan anu kilat naker, dewa racun langsung ngablesat maju bari ngadiuskeun tenggelanana kana dada Raja Lutung. Hiuk sewuk geduk celeng kayang gerebut, dewa racun anu nenggeul kana dadana Raja Lutung kalahkah awak manehna sorangan. Anu macleng sarta ngagedebut labuh ka sisi situ. Dewa racun gancang ngagurinjal hudang bari langsung nyabut sarta mentang panahna. Sier blesur, panah dewa racun ngablesat nuju kana dadana Raja Lutung. Tapi sakali Raja Lutung ngagerakkeun leungeuna, jamparing dewa racun teh langsung mangpeng ka belah sisi. Satruyna jadi nancep kana tangkal buah. Dewa racun mentang deui panahna, tapi acan ge bisa ngaleupaskeun jamparingna. Raja Lutung nenjrag taneuh. Taneuh inggung dewa racun kacelengkeun meh bae tiga jebur ka jero situ. Tapi untungna sawaktu awakna ngalayang rek tiga jebur, kaburu aya bayangan bodas anu ngolebat. Awakna dewa racun teh disamer ku Sanjaya, saterusna diturunkeun di sisi situ. Sanjaya malik deui ka Raja Lutung. Sanjaya ingat kana pepatah ti Aki Raja Nujum, yen cenah kalakuan jahat sarta talanges kumala dewi teh
kusabab katularan sifat satona Raja Lutung anu bengis, galak, sarta telenges. Tapi kakumala Dewi ge jadi tega nandasa guruna sorangan nyaeta dewa itu sarta ngaroga hala puluhan murid paguron ujung kulon. Murid-muridna Empu Jasura anu oge Empu Jasura nage milu tewas. Lamun cenah hayang kumala Dewi rubah deui panyipatanana kawas baheula taya cara sejen. Iwah ku jalan dipisahkeun jeung Raja Lutung. Nginget kapal badinya sanjaya ayeuna mah geus diniatan rek bener-bener nyang hareupan Raja Lutung. Dina ayeuna ge Raja Lutung teh ukur ngarusak panyipatan jalma anu deukeut ka manehna sarta nandasa jeung ngabahayakeun jalma sejena anu kaparengkeun panggih jeung eta sato. Nempo sanjaya panon Raja Lutung anu beureum teh molotot amek manehna najongkeun suku katuhuna ka hareup, wus angin tarik ngadius ka arah sanjaya. Sanjaya teu ingkah balilahan manehna ngawatek sayuti angina. Sanjaya babadkeun leungeun katuhuna tibelah kenca ka katuhu. Angin serangan Raja Lutung langsung malik kanu bogana bari tambah ngagedean. Raja Lutung katempo rewas saacan manehna sadar angin kabur datang nembrag kana badana. Awak Raja Lutung anu sakitu badagna teh meceleng ka tukang menggaskeun dua tangkal anu aya di satu kangeunana. Kalayang. Brak. Dorok-dok, dorok-dok, kubrak. Gedebut. Taneuh ngageter tarik kawas aya lini. Sawaktu awak Raja Lutung ngagedebut ninggang kana lemah. Dibarengan ku sora rubuhna dua tangkal badag. Tapi diheulaan ku sora ngajeritna anu matak norekan ceuli. Makhluk anu sakujur badana dipinuhan ku bulu hideung teh ngagajleng ka arah Sanjaya. Dina gerakan gerabak gurubug teu puguh, Raja Lutung ngamuk narajang ka Sanjaya ku dua leungeuna. Sanjaya gancang ngawangun jurus Ibing Dewa Pedang Kasmaran, awakna kawas anu keur ngibing gulak-gilek nyingkahan sakabeh panarajang na Raja Lutung. Raja Lutung beki amek sabab seranganana taya anu keuna kana sasaranana. Manehna ngamuk di eta tempat kawas aya angin puyuh anu keur ngamuk. Wak ngawik suar seor angin tarik ngendageun sakabeh tangkal nu aya. Cai situ ge mararuncrat. Sanjaya dorongkeun dua dampal leungeunna ka hareup bari ngawatek sayuti angin. Angin tarik ngadius ngadorong kana angin ciciptaan Raja Lutung. Raja Lutung awakna oge kadorong aya kana lima tumbakna ka tukang ngan bae manehna teu nepi rubuh. Raja Lutung tambah buringas katempona, manehna maju deui tapi Sanjaya geus ngawatek aji sayuti taneuh. Sanjaya gancang nengjerageun suku katuhuna kana taneuh, taneuh ngadadak pulah. Belahna terus manjang muruk ka arah Raja Lutung. Bros, Raja Lutung tiga bros awakna asup kana belahan taneuh. Tapi ku sabab awakna Raja Lutung teh badag pisan ukuranana. Ukur semet cangkengna anu asup kana jero taneuh teh. Sanjaya langsung ngagurat taneuh ku suku katuhuna, ret taneuh ngadadak nutup deui kawas tadi. Raja Lutung satengah awakna kakubur di jero taneuh. Sanjaya nyamperkeun ka Raja Lutung tapi karake menang dua lengkah. Bro, taneuh teh ambrol.
Raja Lutung anu tanagana bedas bisa ngabebaskeun dirina tina jepitan Tane. Raja Lutung langsung ngagabru gara Sanjaya. Sanjaya ngadiuskeun teunggeulan kalabang geni ngagunakeun peureup kencana. Tapi geup pigelang dari tewa ku Raja Lutung. Sanjaya nyebrutkeun peureup katuhuna bari dieusi sakaligus ku teunggeulan Karang Sewu. Arah pisan kana sirah Raja Lutung, tapi geup deui bae. Pigelang leungeun katuhuna ditewa ku Raja Lutung. Dua leungeun Sanjaya dicekel pageuh ku Raja Lutung satarek didudut dipegatkeun tina taktakna Sanjaya. Tapi Sanjaya teu leungiteun akal. Sanjaya gancang ngawatek aji sayuti geni. Agunakeun bahamna Sanjaya niupkeun seumeu kana awakna Raja Lutung. Fus! Gur! Awak Raja Lutung kahuru ku seuneu anu kacida panasna anu kaluar tina bahamna Sanjaya. Raja Lutung ngaleupaskeun cekelanana kana leungeun kenca katu Sanjaya. Leungeunna dipake pakupis, dipake nepakan seuneu anu ngaduruk awakna. Kasempatan hade teu dipiceun ku Sanjaya. Sanjaya langsung nyebrutkeun dua peureupna sakaligus anu geus dieusi ku Aji Kalabang Geni jeung Aji Karang Sewu. Hiu hiu keduk jebrot. Raja Lutung ngagerung sorana pikasieuneun. Awakna mecleng jauh ka tukang. Sateka pola Raja Lutung teh hayang hudang, tapi awakna geus teu merean. Sabab dadana tutung, tulang-tulang igana remuk kahanca ku teunggeulan saktina Sanjaya. Raja Lutung ukur bisa nyengkatkeun sirahna sakeudeung. Saterusna mah rubuh deui. Seuneu terus ngabebela, ngaduruk awakna Raja Lutung anu geus eueuh nyawaan. Dewa Racun nyampurkeun ka Sanjaya. Sanjaya geus bisa ngarubuhkeun makhluk kuat sakitu kuatna eta pasti Nyai Gusti teh reueus pisan ngadengena. Sanjaya ukur ngahuleng teu nembalan kana caritaan ti Dewa Racun. Sanajan manehna geus hasil ngarubuhkeun Raja Lutung, tapi tepi kadanget harita kumala Dewi teh geningan can keneh katempo mucunghul. Nah eta Lutung teh bener Raja Lutung sobatna kumala Dewi, atawa Lutung anu sajena anu nganukur sarua dadeganana jeung kasaktianana. Sabab biasana mah lamun aya Raja Lutung pasti aya kumala Dewi. Tarapa jauh antara Raja Lutung jeung Kumala Dewi teh. Lamun ge memang keur pajauh pamoalan Kumala Dewi tepi ka teu ngadenge, gandengna tarung dirina jeung Raja Lutung, pan sakitu pahibutna. Sakitu ributna, tatangkalan parenggas batu ge para recah. Tapi ka mana Kumala Dewi geningan can keneh muncul. Dewa Racun, kuring rek nanya naha anjeun teh bener harita panggih jeung wanoja anu boga eta Lutung? Tanya Sanjaya ka Dewa Racun. Sanjaya eta wanoja teh anu nyaram si Lutung Badag supaya henteu nandasa kuring. Walon Dewa Racun, tapi mana geuning eueuh datang eta awewe teh. Ingatunya si Gana mah keur jauh meureun atawa bisa bae keur kaluar ini ti pulo. Ya urang tungguan we heula tuh. Walon Dewa Racun deui. Sabenerna mah lain teu ngadenge
Tapi nu boga lutung teh harita keur sibuk ku urusanana sorangan. Kocapkeun di belah wetan pulau aya hiji pasir ngajungkiring tapi teu padi badag. Pasir leutik anu tina batu karang bodas. Nya di lamping eta pasir teh aya hiji guha. Di jero guha aya dua urang jalma anu keur gulai sasonoan. Saurang wanoja jeung saurang lalaki. Si wanoja rupana geulis masih ngora. Awakna montok kulitna bodas. Sedangkan lalakina geus tengah tuwuh. Kumisna baplang centang dadana buluan awakna jangkung badag. Sanggeus tarung patutunggalan bari ngaluarkeun jurus-jurus andalanana. Dua nana ngalempreh patumpang tindih dina luhureun balai kayu anu diambaran ku anyaman daun kalapa. Si Wanoja teh ngoleset turun tina balai satrusna rap bae make papakeanana. Papakean warnana sing sarwa beureum. Satuluyna ngagelungkeun buukna nu acak-acakan dibeberes digelungkeun ka luhur. Reka mana kumala? Tanya si lalaki bari malikeun awakna anu bieu nangkuban jadi nangkara. Bade, neang Raja Lutung, Kang. Walon si Wanoja bari imut ngagelenyu ka si lalaki. Rek naon atuh neang-neang si Raja Lutung sagala? Keun we watur mah bisi mah keur resep ulin. Mendingan ge urang ngerit deui hayu. Akang teh masih hayang ieu teh. Hariwang Kang, pan bieu kadangu aya anu ribut. Kawas tangkal rubuh jeung angin puyuh. Barina pantos limarit atuh manya Akang can wareg keneh. Ya, dewa rencong mah rencong nage kuat sarta heuras wae Nyai. Urang ngeureut deui we mendingan ge lah. Keun we si Raja Lutung mah bisa ngajaga dirina sorangan ieu da geus gede jeung jago manehna mah. Paling ge meureunan keur manggihan pamayang di basihir anu nyandar ka pulo atawa keur ngabeberik mencek. Sakedapnya Kang, kesaparantosna malaneang si Raja Lutung mangga urang ngeureut deui. Cik si Wanoja nu tayalian kumala Dewi. Henyaji gatuh lah lila-lila Kang nungguan. Di dia nak kesel lah lila ting denya. Sekalian bawakan buah atau jambu dah. Merah dah segar ya. Sumuhun Kang mangga. Abdi angkat helanya. Walon kumala Dewi. Kumala Dewi saterusna mah indit kaluar guha pikeun neangan Raja Lutung. Kumala Dewi jeung Raja Lutung anu harita ngalalana pindah tempat di Pulau Panaitan ku sabab hayo-hayohan pada ngajora ku para tokoh jawara golongan bodas anu harita teh ngarasa kaancam ku kalakuanna Kumala Dewi jeung Raja Lutung anu ngaburak barik sarta ngarebut pagurona Empu Jasura. Salian ti eta oge loba sobat-sobat Empu Jasura anu hayang malas pati ka Kumala Dewi. Sabab anu sejena Kumala Dewi teh sieun didatangan ku Sanjaya anu hayang nyokot anakna. Mang bulan-bulan Kumala Dewi jeung Raja Lutung ngalalana ti hiji pulau pindah ka pulau anu sejena. Sawaktu keur ngambah lautan nya tepi ka lautan Salindu anu sering aya lini di handap laut sarta ombak nating jungkiring segera di gunung.
Parahu anu ditumpakan ku Kumala Dewi Raja Lutung jeung anak nanyaeta Lutung Panaitan ancur digulung ku ombak badag. Sawaktu keur angkleng-angklengan di tengah laut bari jeung kapiuhan, Kumala Dewi jeung Raja Lutung teh disalametkeun ku Dewa Rencong sarta dibawa ka Pulau Salindu. Sedengkeun Lutung Panaitan nu jadi anakna henteu kapanggih laratanana, teuing salamet teuing maot di tengah laut. Raja Lutung jeung Kumala Dewi dirawat ku Dewa Rencong tepi ka cageurna. Lila ku sabab remen babarengan sarta pagiling gisi kunggal poe nya antuk nama Dewa Racun teh ngawin Kumala Dewi. Nya teuing sah teuing henteu ai perkara kawina mah da puguh ku disaksian ku Raja Lutung sarta taya anu ngawinkeunana. Nya teu saprak harita Kumala Dewi jeung Raja Lutung tetep tumetep di Pulau Salindu bareng jeung Dewa Rencong. Sanggeus aya di luar guha, Kumala Dewi ngadedengekeun sakeudeung kaayaan di luar. Anu kadenge teh ukur jegurna suara ombak ti kajauhan anu nembrag kana batu karang basisir sarta suara manuk, nyaeta manuk laut anu tingkarwak bari nyamberan lauk. Masa tadi mah Raja Lutung teh kawas anu ngajerit sarta kadenge angin anu ngaguru, tapi keningan ayeuna simpe. Kamana aing kudu neanganana? Paling ge ulina ka deukeut situ Raja Lutung mah sok ngalaan buah anu arasak atawa katagalan sisi leuweung sok ngudag-ngudag mencek. Mikir kapal badinya Kumala Dewi langsung ngeblesat lompat muru ka tengah pulo. Kocapkeun Sanjaya sabatur-batur anu harita keur ngadago nu datang di sisi situ. Sanjaya anu seukeut pangdengena curing hak tuluy gancang hudang. Dewa Racun jeung singa bodong oge nurutan hudang. Aya naon Sanjaya? Kuring adenge aya nu lumpat nyampeurkeun ka arah dieu. Walon Sanjaya. Raja Lutung, kunaon anjeun? Kadenge aya anu ngagorowok hiji bayangan beureum ngolebat langsung nubruk ka bangkena Raja Lutung anu satengah tutung sesaka beuleum ku seuneu. Raja Lutung, Raja Lutung, hudang ieu, Raja Lutung, ieu kuring kumala. Anjeun teh makhluk kuat, makhluk sakti, hudang, hudang, hudang Raja Lutung. Saha nu geus tega? Nanda sanjeun Raja Lutung saha nu geus tega? Dihareupeun Sanjaya sabatur-batur harita aya saurang wanuja geulis make baju beureum anu nyuuh bari ngagulang gaper nyeung ceurikan bangkena Raja Lutung. Sanjaya ngadeukeutan ka eta wanuja. Kumala, ukur sakitu anu bisa kadal dina biwirna Sanjaya? Ti korona ngadadak kawas aya anu ngahalangan. Ngadenge ngaranna aya nu nyebut si Wanoja anu tayalian Kumala Dewi nyengkatkeun sirahna. Panona anu rambisak teh neuteup ka Sanjaya. Anjeun Sanjaya, anjeun anu geus tega nanda Raja Lutung. Nah masih kurang puas anjeun teh. Yang sara kuring salila ieu heuh. Cik Kumala Dewi bari terus cengkat nangtung di hareupeun Sanjaya. Raja Lutung anu narajang ti heula Kumala, nya kapaksa kuring kudu ngalawan.
Barina yeuh teu hade gaul jeung sato barangasan kawas Raja Lutung. Sifat anjeun ge jadi telenges kusabab katepaan sifat satona Raja Lutung walon Sanjaya. Sifat kuring jadi telenges lain dilantarankeun Raja Lutung, tapi disababkeun ku anjeun Sanjaya. Ku telengesna sarta tegana anjeun anu nyiksa jeung nyangsara sarta namelarkeun kuring jeung anak anjeun. Sifat anjeun leuwih telenges dibandingkeun ti Raja Lutung. Dikitukeun ku Kumala Dewi, Sanjaya ngahuleng ngaharuk paromana ngabetem sakadapan mah. Hatena ngarakacak ngarumasa yen manehna pernah nyieun dosa ka Kumala Dewi jeung anakna. Kusabab rumasa eta Sanjaya jauh-jauh ti Pulau Jawa asruk-asrukan, lumampah ngalalana narabas leuweung gunung jeung laut, pikeneangan anakna jeung Kumala Dewi. Sedengkeun harita Dewa Racun ngajenghok molohok bengong ngadenge caritaan Kumala Dewi teh. Hah, geuning Sanjaya teh geus boga pamajikan. Wanojana boga Lutung teh pamajikanna Sanjaya geuning. Sarta geus boga anak sagala. Duh nyai Gusti. Nyai Gusti teh bakal dicandung kaya kieu atuh. Aduh. Dina kayaan kitu, torojol aya saurang awewe tengah tuwuh di samping jangkung di kabaya bodas, leungeun kencana nyekelan boboko, leungeun katuhuna nyekelan nyiru anu disuhun dina siran. Geus sinetrona ditunda heula. Kumargi ieu ibi bade ngiklan heula. Bade nawisan heula ka sadayana mancomania nu palaek ieu kangge tajilna. Aya kolak nya tata kolak. Kolak cukula enggaling alias canggaling. Kolak surandil alias candil. Eta kolak peuyeum, kolak hui oge aya kolak cauna mangga. Tah ieu asinan daraos. Raos kira asinana campur-campur bubuahan segala aya teh, aya bontengan, aya buah, aya jambu, aya pokona mah kumplit, plit. Heuhuy dedeh. Mangga bade dianjuk atuh mangga, bade diborong mangga eta mah. Telangkung wae. Pohara pamirsa. Kuno rojolna Bisarwiti anu nguriling icalan kolek sareng asinan. Urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu pamirsanya. Enjing urang teraskeun dina lakon anu sami di bagian anu salajengna nyata bagian ke-59. Kumaha lalakon Sanjaya sareng Kumala Dewi anu nembe papendak? Urang Bandungan enjing. Hatur nuhun kasarena pamirsa anu parantos satia manco, satia ngadongkeun, satia ngarojong, dongeng-dongeng aki, mugia sadayana oge dipaparinan kasehatan kajembaran manah. Kakiatan iman oge kalancaran segala rupina dina anggone ngalaksanakeun ibadah saum taun ayeuna nya taun 1443 Hijriah. Urang absen heula nu parantos hadir di bagian anu kamari. Mangga urang buka. Aya teteh Nur Aini Silvina Dewi di Denpasar Bali anu teras mapai ngudag carios Sanjaya nya atur nuhun ah. Kang Joni Sutisna atuh nuhun wilujeng sasi saum surna. Mugia dipasihan sehat kasadayana. Kang Asep Rahmat Leya Anjar Wibawa Teteh Liayu Wulandari Bawel ugi Kang Agus Setiawan alias Baha Gusti Jati Handap Bandung hatnu setia manconya. Aya Kang Darwin Ardiansah enggak surna teresep cenah kadongeng aki ulah di tongkrongan bumi teresep ongko teresep cenah. Tapi ngadangukeun wae nya mangga disepau ye ah kenapa cari ocean teh Enji oge ti Pandeglang Banten hadirnya Kang Dani Sujata wilujeng saum saurna mancoki semoga ki sehat selalu hatur nuhun.
Kang Prabu Arjuna banjar nyakseni iki Kang Agus Sumantri Norojo Manco. Atuh nuhun. Tetelinda imut wilujeng menunaikan ibadah puasa sauna Manco mania sadaya amin. Atuh nuhun. Tintan Ramadani oge teteh Tami Maliha teteh Irma Rahmawati atuh nuhun. Teteh Matman 143 atuh nuhun pisan. Po anu parantos hadir teras Cianjur Mekah nanya teteh Rokayah. Ambu Entin Kartini di Bandung, atur nuhun. Mangga wilujeng ngadangukeun. Aya Kang Sena Edi di Sumedang nya, Kang Brata teh, atur nuhun. Nyiteung Bekasi hadir Cipro ya, atur nuhun. Rizka Oktaviani Cisompet Garut nya, atur nuhun. Esther Adelaide oge Kang Hendi Rustandi di Garut Ciamisna Kang Agus Sudrajat atuh nuhun. Kang Ade Sukarna mancur teras. Bibi Awuk sawerna geningan mahalnya 80 juta. 80 juta. 200 juta Bibi Awuk mah. Sekali ngalangkung. Kang Ade Sukarna atuh nuhun. Kang Din Baharudin di Majalengkana atuh nuhun. Pak Is Iskandar atuh nuhun di Tangerangna. Kang dan Dedi Iswahyudi anu satya ngadangukeun bari ngajempulan tutunun pihan Kang Antramo doge hatur nuhun pisan ti Dubaina Kang Acep Mulyadi Cibiuk Bandung nya hatur nuhun. Dugi kecap lindu teh hartosna naon lindu teh lini ageung gempa upami basa Indonesia mah nya. Irfan Yudianagal teteh Irfan Yudianagal atanapi teteh Resti Multijayanti ti Raja Mandalana hatur nuhun. Teh Wiwin Iwin di Subang Taiwan atur nuhun terus hadir terasnya. Kang Setia Budina di Tasikmalaya bari ngobrol seperti biasa teteh Dr. Yulina Belia atur nuhun. Wasda waspada di Subang teh wilujeng laksanakeun saum sauna teh Yuliani oge atur nuhun ti Mekahna. Teh geus kesi lanjut raski jaga kesehatan moge urang sadaya sing aya dina kesehatan amin ngarah urang tiasa laksanakeun ibadah puasa. Tangerang Satya Manco atur nuhun. Kang Didin Darmawan oge. Aya Kang Wawan Setiawan di Dubai Emirat Arab na atur nuhun. Waalaikumsalam. Hayang asinan bisarwiti sauna. Mohon kaantun pasen we. Kang Jaya Brata di Tangerangna Kang Dudung Ancolna atur nuhun oge. Kang Jaya Sumpena di Jakarta Timur. Kang Undaka Panyawangan atur nuhun. Amin amin. Atur nuhun pisan pidoana. Kang Reja Ali Rahman di Sukabumi, Kang Ali Alun di Bantar Gebangna, Kang Rahmat Hidayat, amin. Kang Anang Brahma, oge. Wilujeng buburan saumki, asa beki rame cerita Sanjaya Teki. Manco Mania Jatinangor Sumedang, hatur nuhun pisan Kang Anang Brahma. Muhammad Muklis, nuhun ras medar, tetap sehat, sarang sumangat Teki. Hamdan aja, assalamualaikum, waalaikumsalam. Siap manco ki, pamugi aki sehat, selamina, lancar isina, amin. Teteh Anita Parel caliki deh eta si Bibi Sarwitinya nu deulis mohon nu geulis pokona mah siga sahanya hilap bae teh siga Epa Arnas nuju Anom mun dalepat mah Kang Etobri ti Pasuruan mancuman ya Pasuruan hatur nuhun Satya Manco Kang Coki Matador ge hatur nuhun ti Bekasina Kubilik 5 genep Sukabumi teh hadir hatur nuhun Kang Nugraha Bewok Waalaikumsalam Kang Nugraha amin amin ya rabbal alamin. Ti sareng nanya Kang Wartono Sanukri ti Riona Mamah Ani Mamah Andri Karawang alhamdulillah mancur rasa hatur nuhun. Kang Sulena hatur nuhun. Nyiteung kamanaki aya teu aya nyiteung tatos tadi tos komen. Kang Dodi Wiguna, geng Kang Asep Saipuloh, tipe rapit lewi gajah Cimahi. Teteh Yati Cantikna, waalaikumsalam, hatur nuhun. Om Kos di Kerkop Cimahi oge hadir. Teras sakahayang, alhamdulillah Cimanggu Jung Kulon Desanos jarang komen, teras hadir hatur nuhun. Kang Ade Goler oge hatur nuhun. Wilujeng ibadah puasa Ramadan aki hatur nuhun. Kang Ade Goler di Cibarusah Sindang Mulia Indah. Aya Iman Hidayat oge hatur. Manco teras Kang Komarde Waalaikumsalam Rampes Mugia Damang amin amin di Sumedang Kang Dadang Sudrajat alhamdulillah estu di Antos Dongeng Sunda di Najajar Carius Gandrung Sukma Sanjay Tepas Sunda Channel kalian Kidagar Juru Carius Nantapani Bandung menuju Manco
Semua natur nuhun pisan Kang Dadang Sudrajat dan Teras Manconya di channel Tepas Sunda. Kang Omen Cileung si Kang Dadan Rumandi tiba dalarang oge anu Bandung tungna aya Kang Asep Suherman di Bekasi hadir teras. Amin amin ya robbal alamin, mugia aki sareng kru di paparinan kawilujengan sareng kasehatan. Amin. Amin doa nu sami Kang Okang Asep Suherman sakulawargi. Sakitulah nutiasa kapihatur akin amit mundur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios jaga hancang.